Kawitan tentang kisah percintaan nungku abdi karaosan cinta kahiji parawan awal tina perkenalan ngawitan tina inbokan neras lila na kontekan mulai timbul rasa nyaman makin lila kontekana tuloy neras kana wea abdi janten aya rasa rasa anu tebiasa tebisa dipungkir deui rasa dina jero ati anjeun beda jeung nu lian anjeun menarik perasaan seiring berjalan waktu ku semakin mengenalmu terlintas di pikiranku asa ingin meminangmu lewat syair singkat ini mewakili isi hati engkau yang selalu ku nanti untuk menjadi zaujati pamugi anjen gesami aya rasa kasim abdi supados bisa kabukti ikatan akad nu suci sakieu syairanana nyaritakeun ieu rasa cinta abdi nu pohara pikeun anjeun salamina.